Hayo geura saradia meungpeung keur hirup di dunya amal keur sampeureun tea di akhir moal sulaya geuning maot ngadodoho borosok di poho-poho datangna teu mere nyaho ngageretak taya tempo taya beurang taya peuting taya raja taya kuring di mana ajal geus sumping teu meunang tempo anaking horeng nyawa jeung badan nu geus lila babarengan datang mangsa pipisahan paturai tineung amitan lain meureun lain sugan da ieu mah kanyataan kabeh pasti ngarandapan geuning awak urang pisan. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.